Sekarang kita bahas suatu aktivitas yang dialami oleh umat manusia dari bayi ataupun sampai kakek-kakek, nenek-nenek. Pasti mengalami ini, yaitu jatuh. Jatuh dalam bahasa Indonesia ya jatuh, tapi kalau dalam versi bahasa Sunda banyak jenisnya dan banyak aktivitasnya. Dalam bahasa Sunda, aktivitas jatuh ini secara detail punya nama sendiri. Yuk, kita lihat nih videonya nih. Eh, ini, Hah? Tahu nggak macam-macam jatuh dalam bahasa Sunda? Tahu lah. Coba, kalau jatuh dari atas apa? Murag. Kalau jatuh ke belakang? Ngajengkang. Cengkang. Kalau jatuh ke depan apa? Tikusruk. Kalau jatuh terlempar? Ngajungkel. Nah, kalau jatuh karena tersandung apa? Tikosewad. Terus kalau jatuh terus meluncur apa? Ngagolosor. Golosor. Terus kalau jatuh dari lantai 15 apa? Nah, Modar atuh aing. Kumaha jadina lamun orang Sunda labuh? Tikusruk, badan jatuh ke depan atau tersungkur. Tijengkang, badan jatuh ke arah belakang. Tikosewad, jatuh terpeleset atau tersandung sesuatu. Tigebrus, jatuh ke dalam lubang. Tisoledat, jatuh terpeleset karena licin. Macam-macam jatuh dalam bahasa Sunda part 3. Kahiji, jatuh tenggelam. Tilelep. Kadua, jatuh meninggalkan jejak. Tigorobas. Katilu, jatuh Gorobas. tidak seimbang. Tikosewad. Kaopat, jatuh ngegelinding. Ngagorolong. Kalima, jatuh kegenangan air. Tikucuprak. Kagenep, jatuh terguling-guling. Tigulitik. Gulitik. Katujuh, jatuh tidak seimbang untuk bayi. Titilik-tikan. Tilik. Aya nek nambahan teu, komen di handap nya. Pami aya nu lepat, koreksi nya. Hatur nuhun. Dax, dangukeun ya jeung Jawa. Macam-macam labuh atau jatuh Macam-macam jatuh. Di Jawa. Kalau jatuh basic tiba. Tibo. Tibo. Tapi banyak macamnya. Kalau di Sunda basic labuh. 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 Labuh, labuh, kudu buh, labuh. Tiba, bo, tiba, bo, berat, bo. Nah, Buh. Sok macam-macamnya. Macam-macamnya. Jelungup, Jelungup. geledak, Geledak. gelebak, Geledak. glosor, Iya. glosor. Sok bikin bahasana. Tergantung. Loh, Jatuhnya kayak gimana dulu? Oh iya. Iya, beda Oh, artinya. detail juga. Kalau delosor itu artinya misalkan delosor jatuh tapi terseret gitu. Seror. Ah, ngagolosor ada di Sunda. Delosor, sor gitu. Oh, ngagolosor ada di Sunda juga. Kalau geledak, geledak tuh lebih ke kayak ke belakang gitu. Geledak. Ah, sok bikin bahasa Berarti di Jawa juga sama ya, jenis jatuhnya itu ada nama sendiri loh. Mata geledak. Cocok teh pas kayak aku tuh menek kayak terus geledak. Kalau di Sunda, tijengkang, tikosewad, tikusruk, tigebrus, tigebros. Itu tuh ngagulutuk, ngagulutak, jebros, tigeledag, tigeledung, tigeledag, tigeledung, dan di Beda. Nah, Tigeledak, tigledug. Tigeledag, tigledug. Bedanya tigeledak sama tigledug kok. Tigeledag ke belakang, Tigledug ke depan. Iya kan? Aja gambar aja tigeledag, daya Tigeledag. daya daya cau, daya cau ada pisang gitu. Enak. Tigeledug. Das, anjing aing namanya tigeledug karena tembok. Oh, keceduk. Keceduk gitu. Keceduk. Bedana. Oh. Macam-macam jatuh barudak, naon nu kalewat. Jawa, Sunda, naon nu kalewat, komen. Komen, komen yang kelewat. D. Tebak kata jatuh dari bahasa Sunda. Jatuh berguling. Tiguling. Jatuh terpeleset. Tikosewad. Jatuh ke kolam. Tikejebur. Jatuh ke genangan air. Tikucuprak. Jatuh karena licin. Tisoledat. Jatuh ke dalam lubang. Tigebrus. Jatuh meluncur. Ngagolosor. Jatuh ke belakang. Tijengkang. Jatuh tanpa ada yang menahan. Borsot. Hanya Bogorian. Lupa follow Info Bogor. Pak, ini tahu nggak namanya apa? Ragag. Nagrak. Kak, kalau jatuh kayak gini namanya apa sih? Tigubrag. Tigubrag. Salah. Coba tebak ini gambar apa? Tisoledat, tisoledat. Soleda. Bisa dulu. Oke, yang ini? Apa sih? Kajengkang. Kak, kalau ini jatuh kayak gini namanya apa, Kak? Tigubrak. Oh, tigubrak. Dalam bahasa Sunda. Kahiji, jatuh kasar. Labuh. Kadua, jatuh halus. Gebis. Katilu, benda jatuh. Murag. Kaopat, jatuh dari ketinggian. Rag-rag. Kalima, jatuh kepeleset. Tisoledat. Kagenap, jatuh kesandung. Tigatruk. Katujuh, Tigatruk. jatuh ke lubang. Tigebrus. Kadalapan, jatuh ke depan. Tikusruk. Aya naik nambahan teu, komen di handapnya. Kami aya nu lepat koreksinya. Itu Teteh bade tumaros, upami gebis jiga kieu bahasa Sundana naon? Ditajong. Terjungkal. Bukan ya. Salah deui. Titajong. Upami gebis jiga kieu bahasa Sundana naon a? Yang mana? Nu nomor 2. Digebrus ya. Nggak ngerti, tipe, gelidak, nggak tahu. Ya bahasa Sundana naon a? Kagubrag. Jatuh jiga kieu bahasa Sundana naon, Ibu? Tigebrus. Eh, digebrus. Upami gebis jiga kieu bahasa Sundana naon? Tigurubag. Tigurubag. Tigubrag. Nah. Pak, upami jatuh jiga kieu bahasa Sundana naon, Pak? Tijalikeun. Bahasa Sundana naon teh? Jatuh ke depan. Tahu, tikusruk. Upami gebis jiga kieu bahasa Sundana naon? Tisoledat. Bahasa Sundana naon? Tisoledat. Bapak, upami jatuh jiga kieu, Pak, bahasa Sundana naon, Pak? Di nomor 3. Tijengkang. Upami gebis jiga kieu bahasa Sundana naon? Nu nomor 4. Tisereuleu. Bu, upami gebis jiga kieu bahasa Sundana naon? Ngagejeret bari tijungkel. Upami gebis jiga kieu bahasa Sundana naon? Titajong. Tiko sewat. Upami jiga kieu? Yang tahu komen ya untuk gambar ini nih. Hayu cuang diajar bahasa Sunda. Istilah jatuh atau labuh atau gebis loba pisan. Spesifiknya, lamun misalna keur menerkeun kenteng di luhur, heg labuh, ngaranna ragrag. Lamun kentengna anu kahandap eta murag. Jadi lamun ragrag jang benda hidup, murag jang benda mati. Lamun labuhna ka hareup ngaranna tikusruk. Lamun labuhna ka tukang ngaranna tijengkang. Lamun keur dibonceng motor terus maceleng tijungkel. Lamun labuh huluna ti heula tijungkir. Lamun misalna keur naik tangkal tuluy labuh nepi ka pupuntangan gagalantungan ngaranna tigurawil. Lamun misalna aya dina lantai teh licin tuluy tisoledat labuh teh nya kepleset. Tisoledat lamun misalna bujurna nepi ka labuh kana lantai, tapi lamun misalna kepleset heg bujur henteu nepi ka handap ngaranna tiseureuleu. Lamun keur leumpang tuluy aya logak atawa aya lobang pas labuh eta ngaranna tigebros atawa tiporos. Lamun labuhna kana cai tigejebur. Lamun labuhna kana galengan sawah tikucuprak. Lamun labuhna asup ka jero sumur ngaranna tikunclung. Lamun misalna make rok heg kapanjangan rokna teh katincak soranganana ngaranna tikudawet atawa tikaridet. Lamun labuhna saawak-awak ngaranna tigedebru apa tigedebut. Lamun labuhna ti benda miring sok aya istilah tigolosor, tigorolong. Lamun budak leutik keur diajar leumpang teu jadi labuhna nya ngaranna titiliktikan, tapi lamun orang dewasa rek labuh teu jadi titotolonjong. Lamun keur naik tangga apa turun tangga rek labuh eta ngaranna tijolongjong. Mangga bilih aya nu bade nambihan komen dina kolom komentar. Bahasa Sundanya jatuh apa? Labuh. Labuh. Bahasa Sundanya jatuh apa? Gebis. Bahasa Sundanya jatuh apa? Jojong dolong. Jojong jolong. Bahasa Sundanya jatuh apa? Tikusruk. Tikusruk. Bahasa Sundanya jatuh apa? Tikus lewat. Bahasa Sundanya jatuh apa? Kata dasarnya jatuh, cuman jenisnya ini orang Sunda itu detail banget nama-nama jatuhnya ini. Madu. Tikusruk. Au. Eh, kamu tikus lewat. Tijengkang. Ah, benar, ke tukang. Tijungkel. Tisoledat. Gitu. Tikusewat. Yes. Tigejebur. Tijalikeun. Cengklak utak. Kok kaget tigubrak? Tigolosor. Tigolepak. Galepak. Macam-macam jatuh dalam bahasa Sunda cek. Tijungkel. Tikosewad. Tijalikeuh. Titolojong. Ticengklak. Titajong. Tigudubrag. Tijungkel. Tigebrus. Tikusruk. Tisereuleu. Macam-macam jatuh Macam jatuh dalam bahasa Sunda. Indonesiain ya. Tikusruk. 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 Jatuh. Tikusruk. Eh, tikusruk. Terjungkal. Ah, terjungkal tuh gimana? Terjungkal itu kayak ke belakang gitu. Nggak, kalau tikusruk tuh ke depan. Oh, tikusruk. Tisoledat. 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 Bingung. It's like jatuh yang ke belakang berarti. Bukan. Tisoledat itu kamu ke kamar mandi, terus kamu kepeleset. Aduh, aduh. Tisoledat, tisoledat. Oke, oke. Tikosewat. Tikus. Tikosewat. Ya Allah, aku nggak expect bahasa Sunda sesusah ini sih. Tikosewat. Tikus sewak, saya jatuh, jatuh, jatuh lah pokoknya. Keserimpet, keserimpet. Salah. Tikosewat itu kesandung. Jatuh Oh, kesandung kesandung. Sesuatu. Tikosewat. Aduh, aku tikosewat gitu. Oh, alright, I see. Ticengklak. Ticeng. Oh, ini udah jelas ticeng. Apa? Kayak Apa? lap gitu. Ticengklak. Ticengklak. Ticeng, ticeng, ah? Ticengklak. Ticengklak. Aduh. Jatuh yang ke itu, diapain kaki sama teman gitu loh. Salah. Iya, pokoknya ticengklak itu kayak jatuh terus otot kamu kena gitu kayak. Oke, gitu. Jatuh versi Sunda ya. Tiap jenis jatuhnya itu ada namanya. Bagi yang mau nambahin, silakan tulis di kolom komentar. Terima kasih.